Wa yuqalu cek ulama ahli fikih mah dibahasakeun nganggo susur eta hikmahna ngagampangkeun kana kaluar nyawa keur sakaratil maut susuran. Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin. Allahumma barik li Muhammad fihi ya arhamar rahimin pada nuker sakarata ki Muhammad. Mun si Jaid ma Allahumma barik li Jaid ya arhamar rahimin susuran gulusul bakal ngagampangkeun kaluar nyawa. Disusuran kurang jalma nu sakaretna boro-boro nyusur batur aliwu pikiran nyawa kaluar bagi selir jalma nu keur sakaratil maut kudu hadir. Nah susuran doa-doana Allahumma barik li mun ngaranna Ahmad Allahumma barik li Muhammad di Ahmad fihi ya arhamar rahimin hikmahna sakaratna gampang kaluar nyawana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mengpengkerdaik. Bismillahirrahmanirrahim. Nu kamari teh wa yuta'akkadu aidon li tilawatil Qur'ani wa yuta'akkadu lan lagi den kukuhakeun ya siwak edon halemaning li tilawatil Quran karena maca Quran au hadisin atau maca hadis au ilmin syar'in atau maca ilmu kang bangsa sara au tagayuri pamin atau berubah cangkem rihan ing dalam ambune au launan atau warnane binahwi naumin kan sebab sampawane turu awaklin karihin atau mangan kang den sengiti aw sinin atau berubahna huntu binahwi saprotin kan sampawane kulatnya koneng kulatan aw istaiqodin atau narima ngalilir minanaumi saking turu wa iradatin dan arab ya naum wa dukhuli masjidin lan manjing masjid wa manzalin lan manjing umah wa fil masjidi lan ing dalam jero masjid wa indal ihtidori lan nalika ngahadiran sakaratil maut kama dalaka barang atuduh alih ngatasi barang khobaru sahih apa hadis kang sahih sakarane wa yuqalu lan lagi den ucapaken apa lafaz innahu satune ya siwak yusahilu ngagampangkeun ya siwak khurja roh ing kaluarna roh. Wallahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wa yu'taqadu disunah muakkadkeun para sadaya ngagos siwak deui karena tujuan rek maca Quran. Ketika orang rek maca Quran sunah muakkad nganggo siwak au hadisin atau rek maca kitab hadis sunah maca nganggo siwak heula au ilmin syar'in atau rek maca ilmu syara model ilmu fikih rek maca Fathul Muin gitu sunah orang teh nganggo siwak sunah muakkad ulah dianggap lalawara lumayan atau nalika berubah sukut urang
bau sungut sunah nganggo susur aulaunan atawa berubah warna huntuna minahwi naumin sabangsa sare itu pan eta kusabab sare sok robah tah bau sungut sunah disusuran atawa robah tah huntu warnana kusabab sare sunah make susur waklin kalihin atau robahna eta si sungut kusabab kadaharan anu disengitan ku agama nu dimakruhkeun ngadahar jengkol sare udang bau sunah nganggo susur nek sare lantaran bau deui ngadahar jengkol peuteuy sunah nganggo susur ausinin atau berubah huntuna binahwi suprotin kalawan sampana gading huntuna aya kulatan nah eta sunah disusuran awis taikodin atau hudang tina sare nganggo susur sunah teh wairodati nek sare nganggo susur hudang sare sunah nganggo susur rek sare sunah nganggo susur waduhul masjid asup ka masjid nek jamiahan kalau sandi masjid tempatna eta rek asupna tarek nincak asup ka masjid sunah nganggo susur heula alhamdulillah nganggo susur alhamdulillah sunah nganggo susurnya nek asup ka masjid ya nganggo susur keur di masjid ge keur di masjid bari keur ngupingkeun pangaosan selebok geus susur dipake sunah eta sunah teu ngomongkeun rokok henteu ya henteu jadi susur wae susur nu mantak lamun ningali orang Arab mah eta susur sok na ceuli nyempil bete keur gawe sokna nyusur we teh keur ngobrol we naik ngopi tas ngopi susur jeung nalika ngahadiran jalma keur sakaratul maut sunah disusuran nalika ngahadiran jalma keur sakaratul maut susuran keur sakaratul maut disusuran kurang gitu. Di mana nyana keterangan para ulama bahwasana disunah muakkadkeun nganggo susur kama dalla ali khabar sahihain kana aya hadis anu panos nuduhkeun kana yen sunana nganggo susur gitu. Dua hadis sahih jasa hadisna wa yuqalu cek ulama ahli fikih mah dibahasakeun nganggo susur eta hikmahna ngagampangkeun kana kaluar nyawa keur sakaratul maut susuran Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin Allahumma barik li Muhammad fihi ya arhamar rahimin pada nu keur sakaratna ki Muhammad mun si Zaid ma Allahumma barik li Zaid ya arhamar rahimin susuran gulusul bakal ngagampangkeun kaluar nyawa disusuran kurang jalma nu sakaratna boro-boro nyusur batur aliwu pikiran nyawa kaluar bagi lieur jalma nu keur sakaratul maut kudu hadir nah susuran doa-doana Allahumma barik li mun ngaranna Ahmad Allahumma barik li Muhammad di Ahmad fihi ya arhamar rahimin hikmahna sakaratna gampang kaluar nyawana
wa khoda ba'du min dalika taqudahul marid pantos nyandak setengah ulama fuqaha tina yen sanyana nganggo susur ngagampangkeun kalor nyawa sami sunah makan nganggo susur dinisbatin ka jalma nu keur gering mun urang keur gering ulah tinggal nyusun nu keur gering teh eta mah sigana keur gering mah bisa nyusur sorangan ngantek disusuran ekeh kuana sami jalma nu keur gering eta bisa nalika soranganna maotna gampang kaluar nyawana para sadaya wayam bagi aya nu bisiwak wallahu alam bisawab sakitu bae lumayan mudah-mudahan ageng manfaatna mudah-mudahan ya orang dipasang kesehatan kalau dasa pamprok di ngawas deui amin ya Allah ya rabbal alamin wallahu alam bisawab